Halo barudak, seperti biasanya barudak, ti dieu urang keur ngaberesihan kucai. Tah ieu kucaina keur diberesihan. Teu poho barudak. Tah ieu menu utamana mah. Jadi hayang seuri barudak. Soalna kos lirik ragu tea geuning. We yahna tempe deui, tempe deui. Tah ieu barudak tempena geus disiksikan. Lanjut ti dieu urang arek nyiksikan bawangna nya. Tah ieu bawangna keur disiksikan. Anu kahiji ieu nyiksikan bawang beureumna. Teu poho oge urang geprek heula ieu bawang bodasna supaya kulitna gampang. Lanjut dirines ku urang ti dieu bawang bodasna. Teu poho cabe beureumna oge disiksikan. Tah ieu cabe beureumna keur disiksikan. Lanjut ti dieu ku urang digebruskeun tempena barudak. Teu poho diaduk-aduknya supaya ulah tutung. Lanjut ayeuna tempena diangkat. Sanggeus tempena diangkat setengah matang, lanjut ayeuna ngagebruskeun bumbuna tea barudak. Anu tadina nyiksikan bawang beureum jeung bawang bodas jeung cabe oge. Lanjut ayeuna tempena langsung digebruskeun, teu poho dicaian. Lanjut ti dieu diaduk-aduk. Lanjut ku urang di dieu dibumbuan oge. Teu poho si kucaina dibahekeun, dibrekeun. Nya geus sakitu lah videona nya barudak, bye.